Nyulik rangda anak hiji ieu. Kumaha geus sarariap ya kana rencana urang ya? Siap, siap. Beuh, atuh siap ieu mah. Nya siap Siap, ya, siap atuh. Oh, siap, siap, siap. Bagus. Rencana urang poe ieu. Nyulik rangda anak hiji ieu. Laju geus nyaho encan ieu carana ieu. Hah? Nyaho encan carana. Atuh geus aing nyampe teh hees sih mikiran rencana ieu ya. Edas nyampe teh hees ya. Edas parah oge tah parah. Beuh nyampe teh hees kitu dah kayak. Ah, laju kumaha eta? Kumaha, kumaha, kumaha? Geran atuh geran kumaha, kumaha? Oke atuh sabar, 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 sabar. Oke, sabarnya. Ya. Ku aing dijelaskeun heula ya carana ya. Ya. Jadi kieu. Samsudin. Tugas dia mau motor beda nya. Oh, Motor. Aing mau motor doang ieu nya. Siap. Mun kemod ya tewak anakna nya. Tewak terus ilu jeung Samsudin ya. Oh, aing mau anakna doang ya jeung Samsudin. Laju indungna jeung saha eta lah? Oh, bener tah indungna jeung Oh, saha bener. tah? Indungna jeung saha tah kena? Indungna atuh indungna mah aing nu newak indungna mah. Dia nu motorna nya. Oh, ku ngeunah bae cek aing mah dia mah. Newak indungna Aing. we. Oh, bener oge. Kumaha kumaha setuju ya? Aing mah teu setuju ya, teu setuju aing mah. Dia kumaha setuju teu? Sarua aing ge teu Tuh, setuju sarua ya. eta ge teu setuju lah. Oh, nu setuju ya, kabehan. Mun tama aing nu newak indungna, karak aing setuju ya. Moal endah dia mah aing bae. Aneh aing mah. Teu setuju burung aing mah. Kumaha setuju teh ya? Setuju tak? Entah aing mah. What? Dia setuju tak? Sarua aing ge henteu. Namun dia, namun dia. Henteu aing ge. Percuma aing teh hees sapeuting ya. Nyaho kieu mah aing bae sorangan ya burung. Yang mana teh? Geus, baralik baralik baralik. Ayo, ayo. Ya aing sorangan.